Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah tadi kita ke Curug Ciputrawangi, tujuan kita selanjutnya adalah ke Cikahuripan. Nah, ini jalan yang ke Curug tadi, lokasi Cikahuripan. Cikahuripan. Ya, sip, terus maju di video udah tadi foto. Di video eh itu apalin semua. Anu itu duka namayan abdi mah kadi mah. Namayan ke Cikahuripan mah. Cikahuripan. Tadi mudun sedikit, sekarang nanyak lagi ke Cikahuripan teh. Oh, seberang jalan ini. Seberang sungai. Seberang sungai. Moal tebih lah. Moal tebihnya iset doe nu tadi. Ayo bawa lah. Moal tebih kan iset lah. Tadi we ge bisa kadinya nya urangnya. Piraku teuing sakieu lah. Walaan di ditu. Oh, eta geus dubi tah. Walaan di ditu mereka kali ya. Foto mandi loba. Nah, iya bener geus dubi we teh. Kalana mah jadi 2000 sarua geus Pak. Iya geus dubi bawa ieu teh. Mana? Iya nya. Nu ngantosan meureun itu mah. Itu bawa ih. Poh-pohan katuangan lalap dah. Seueur poh-pohan ieu poh-pohannya. Oh. Poh-pohan kasenengna. Anu resep poh-pohan kantun ka dieu wae. Kantun izin we ka nu ngageugeuh di dieu. Nyuhungkeun poh-pohan gitu. Oh iya udah. Ini banjir acainya aku aja eutnya. Iya Cikahuripan. Mohon. Eta Sok itu sumbernya itu tuh. Nu alit belah eta. Batu belah. Oh, ini langsungnya. Itu terus betul. Duka tah. Jeng bismillahirrahmanirrahim. Sok ngari. Masya Allah, gitu nya. Kang tiasa ngadampal kadinya. Sok mending lah. Ngadampal kadinya tiasa henteu. Sok pulebetan heula. Mah tilu batu nya, lain nya. Coba tilu. Ya mau benten itu gitu mah jadi langsung. Hari menurut Biar jang ya. sejarah macam-macamnya sore gitu. Benten Pasnya sok mata air nu ieu deui sanes deui. lebih murni. Lebih. Atas nih. Cing ningali di mana ieu na celahna. Tuh di dieu ti belahan batu di wae. Atas nih. Sumber air Cikahuripan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Wow deh. Sebentar kalau rumah harus terkopi. Langsungnya gimana? Ya ini. Langsung langsung. Sampai di sini sahabat melihat sumber air Cikahuripan di Ciputrawangi. Terima kasih sahabat telah melihat tayangan ini. Kabar baik sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.